Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat YouTube dimanapun berada, semoga kabarnya sehat dan dilancarkan dalam segala urusan, amin ya rabbal alamin. Kali ini saya sedang meliput acara seserahan ya, pernikahannya Jang Soleh ya, putranya Bapak Acid. Dan kali ini katanya sedang siap-siap berangkat untuk menuju kediamannya calon pengantin wanita ya, di kampung daerah Cintapada katanya ya. Masih satu kabupaten ya, Kabupaten Tasikmalaya ya, Kecamatan Sodong Hilir dan Desa Pakalongan. Yuk sahabat, kita saksikan bersama-sama, let's go. Mana ya seserahan mereka mana ya? Mau ke Cintapada. Oh, ke daerah Cintapada. Cintapada. Ya teh nu bade ditikahkeun teh saha? Cep oleh Putra Mang Hajid. Mang Hajidnya. Mohon Ibu Ocahnya. Ibu Ocah mohon. Bade kamaran aya teh ibu teh. Bade ngajak seserahan. Kapal di mana? Paling Cintapada. Oh, ka Cintapada. Nuhun bade nikah penjang olehnya. Ka saha istrina teh? Ada apa? Teu apal, oh nya patokan ngiring lah anu penting mah. Ngajak we nya sing lancar di jalanannya. Nuhun. Keluarga besar ya. Punten Pak Soebul Hajat ngiring bade ngaliputnya weos mangga. Tur nuhun ya. Daya calon pengantin ya. Jang kasep. Ngiring ngadokumentasikeun nya tiasa teh. Mangga. Mangga atur nuhun ya.
Dan alhamdulillah sahabat, selama kurang lebih 1 jam ya di perjalanan, sekarang sudah dekat ya dari sini. Kendaraan pun mau disimpan di sini dan kesananya ya ke rumah calon wanitanya berjalan kaki dari sini ya sahabat. Aduh, ieu mah nyanak lope-lopenya, naonnya di lebetna ieu? Spray sih kan. Spraynya. Ieu teh bade ngiring nikahan teh ya teh. Mohon. Enak bunga Bu. Gelemetkeun. Tan sakedap Bu. Dua tangan, mohon tahan. Cakap. Bu, majang. Bu, majang lah Bu. Kaliman. Mohon tahan sakedap. Cekap. Kaliman Pak. Cekap. Apa cekap ini? Digandeng anak. Pak digandeng anak digandeng. Bagian nyerenkeun. Nah, ya Pak Kuwo cenah ya bagian nyerenkeun cenah ya. Bagian nyerenkeun cenah ya. Sok sing lancar acarana nya. Ningali nu kieu teh. Bisa. Well we cenah pokona mah lah. Well pokoknya mah. Well we pokona mah. Well pokoknya well. Wah, ngejajan sosis ya. Tapi dia nyepeng ke mana? Dia nyepeng. Alex Solehudin, Neng Dede Sari, Paratos Kapario, sanes kantena. Anak kunaon beti bidaan ku batur, beti luar kahade,
dina kahirupan ulah kabawa kusakaba termasuk dina poe ayeuna simkuring narestos kapados sanes kantena aya di sisi ti gigir nu nyarita encan langsung nuturkeun acan sakali deui saderek solihudin sabaraha bulan sabaraha tahun papacangan sareng Neng Dede Sari setahun 2 tahun sebulan 2 bulan 3 tahun 3 tahun papacangan tos kapareos sanes kantena teu acan teu pae acan padahal ditaros kusim kuring teh keturunanana agamana ibadahna betul aku can dipariksa eta nah itu sing jujur kejujuran faktor utama dina rumah tangga jadi cek bahasa baru ayeuna mah jangan ada dusta di antara kita. Sanes Solihudin Neng Dede Sari maharna gadenya ge naon emas ageuna sabaraha gram 10 gram di ber kontan saparna ka nikah hidup kersa komanda kecigata lekang Neng Dede Sari siap alhamdulillah bisa tanda calon pengantin istri jenengan Dede Sari putrana Bapak Dadan kelahiran Tasikmalaya 20 Oktober tahun 2004 terus sabaraha tahun Yuswa teh 20 tos manjing pisan kangge rumah tangga terus hoyong nikah hoyong terus siap nahan kanyeri siap simkuring naros siap nahan kanyeri sote dina rumah tangga teh teu sungkul mun meunang kanyeri saeutik tinu jadi salaki ulah tigot borosot minta dipulangkeun ka indung bapa urang ti salaki urang dalam mun teh mah tadi ajengan Acep nyebutkeun pernah cenah tenggang waktu lamun teh mah manehanana rasa nyeri jeung nurut ka batur beureun terjadilah pegat tak kitu simkuring tos naros siap nahan kene kanyeri teh Neng Dede Sari Rama mah Bapak Dadan leres anu mana Bapak Dadan teh leres putra Bapak sanes putra sampeurang tanggung bawer dunya akhirat terus sabaraha kali nikahkeun Neng Dede Sari teh nembean Neng Dede Sari indung anu ngandung Bapak anu ngayuga kanyaah anu jadi indung kanyaah anu jadi bapak teu aya wates pangana keur leutik nya ku leutikna remaja nya aku remajana geus dewasa melang ku dewasana kamelang anu jadi kolot ayeuna hidup rek rumah tangga gaduh pisalakieun nu jenengan Solihudin tinantu Sadek Dede Sari nu kamari urang pantutkeun jadi indung teh moal jadi bapak anu jadi bapak teh mah anu jadi salaki Neng Dede Sari mangga hidup nuhun kendri dokelina teu jadi bapak inilah figur bapak anjeun anu ti kamar ti suksuk ti dungdung neangan materi keur ngahirupkeun menjadi anakna lain tingan saukur kahoyong menjadi anakna cager bager waras badan solehah bisa ngelaksanakeun kahirupna ke dina dewasa begituna Neng Dede Sari mangga teu prarai menjadi bapak tuturkeun simkuring nyuhunkeun ridogayna kuliah hidup katunangan hidup anu jenengan Solihudin nyabat teh apa bapak abah bapak teu prarai tingali bapak wali ieu bapak teh Bapak Dadan Neng Dede Sari yakin ikhlaseun rideun rek papisah secara kewajiban engke mah hidup taturutkeun jadi sama atuturkeun simkuring Bismillahirrahmanirrahim Bapak abdi nyuhunkeun diwalian tikahkeun abdi katunangan abdi anu wastana Solihudin suka abdi ridho abdi ditikah ku anjeunna mas kawin abdi ku perhiasan emas 10 gram dibayar kontan anak king putra bapak ayeuna hidup ku bapak diwalian ditikakeun hidup Kajang Solihudin mas kawin hidup ku perhiasan emas 10 gram dibayar kontan bade diwalian putra teh parantos siap kang ijabna siap saderek Solihudin parantos siap kang kabulna siap upami parantos siap saderek Solihudin isugering moal dicobian heula sakumaha anu parantos diapalkeun 4 peuting di Bandung
seperti kitu kangge kubulna teh. Tarima abdi nikah kaneng gede sari di mas kawinan ku perhiasan emas 10 gram di berkona sadacan kana ijab kabul disunatkeun ka khutbah nikah dina hari kesengker disakeun wae ka marga masjid atanapi paajengan saksi nu aya duanana di dieu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du fa ya ayyuhal hafirun wal hadirat rahimakumullah. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. فقال الله تعالى في آياته القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب فطرتي فليستسن بسنتي ومن سنتي النكاح sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair birahmatika ya arhamar rahimin. Para wisadana pada kesempatan ieu kami saking di padian asup bukan dua padian asup. Dina ijab kabulna sing tiso nyambung teu kalangan ku kata-kata nu sanes. Saur bahasa urang nama kopek. Mangga pananganana di musupahkeun perhias dua nana. Siap-siap. Di luar Bapak Wali pananganan teh di luar. Mengkeun pageuh, mudah-mudahan pertikan janten putrana pageuh tahan tina sampai goncangan dibeukeun dina balik dicapkeun tina rezeki. Amin ya Allah ya Rabbal. Perbisadana urang rumaja ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana salalamin ayeuna matur Allah Subhanahu wa taala. Oke urang andung bangdu ka calon panganten. Mudah-mudahan pertikan saderek Solihuddin kaning Dede Sari, pertikan marantana sing dijanten pertikan anu sakinah mawaddah warahmah. Dukituna urang rumaja ka Allah Subhanahu wa taala. Ku ucapkeun istighfar sareng dua kalimat syahadat sasarengan panganten ngiringan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih innahu huwat tawwabur rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Bapak Wali niatan dina mana? Bapak Wali niat nih kagak Dajen Putra oge sareng Solihuddin niatan dina mana anu sajarona hidup dina detik-detik ieu niat bade ngalaksanakeun akatika ijab sareng kabul sekali deui kada episode nyambung teu kalangan kata-kata sanes ku simkuring di kodulan upami di kodulan langsung tarima. Siap? Bismillah. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jang Solehudin Jang Solehudin kaula nikahkeun kaula putri teges kaula putri teges anu kaula wastana anu wastana Dede Sari Dede Sari ka anjeun dimas kawinan dimas ku kawinan perhiasan emas ku perhiasan emas 10 gram 10 gram dibayar kontan. dibayar kontan. Tarima abi nikah ka Dede Sari binti Dadan mas kawin aku emas 10 gram dibayar kontan. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.